Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ngatur kekersanaan di Al-Burdah Nabaros Masihan Pepeling tausiah ka orang sedena mugia sinjanten ilmuan manfaat dunia rawuh akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu kalau sedena jamaah ta ziarah masal yang Ibrahim pada rumah Cibatik tang dosna tos ketahui kurang sedena, tos tiga orang sedena, wirena pangkasa di simpang perus ayah di tengah-tengah orang sedena begitu na, tengah tos lami, tengah tosna, mangga orang dangukeun mung serta acan penginten anjeuna masihan tausiah akan lebih manakib yang Ibrahim pada rumah bewara oge penginten tadi sesuai ku akang diarahkeun tengah tosna nyata sungkuring sebagai penanggung jawab. Ternyata Bapak RW mohon Banser akan nabi di rombongan Banser di Abu Ya'anom oke biasa dipimpin atau nabi dibantos mungkin penginten arahan di gawitanana di gawitanana arahan di pengersa di simpang atau nabi Habib Ali serta Habib Najib sepada kanca insyaallah mungkin penginten biasa ngabantos keamanan dan mohon ibu kali sadayana jamaah ziarah masal yang dalam Ibrahim maka eno orang dagukeun biasa dicatat disimpen tentang sana ilmu lu baris-baris didugikeun ka urang sadayana tiga sana agang disimpang waktu serta tempat disangkeun ka matan sallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdhalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Dulur-dulur sadayana hadirin hadirat para jamaah anu ngiring hadir dina ieu gempangan anu mulia, gempangan anu matak nguntungkeun berbagai hal, gempangan anu bisa memenuhi berbagai kebutuhan-kebutuhan pikeun kasalamatan, kabagjaan, kamuliaan urang sararea umat Islam boh di dunyana, boh di kuburna, boh di akhiratna. Walaupun urang teu menyadari kana hal eta atau walaupun urang teu hafal bahwa acara seperti kieu teh menguntungkan. Langkung tipayun ribados sejak nyangakeun boboran siam kasadayana terutama seueuh putuk runayanana karuhun-karuhun Mahmud Cipatik. Minal aidin wal faizin taqabbalallahu minna wa minkum. Siapun tena tina segala kalepatan kaluputan atas nama pribadi sareng kulawarga ngapunten sadayana. Oge nu kadua sejanyungkeun halal tina segala hal anu teu halal kamu pribadi jeung keluarga ngahalalkeun sadayana. Jazakumullah ahsanal jaza. Atur nuhun sawangsulna upami bae aya kalepatan kalemputan atawa nu teu halal kapribados oge kulawarga maka pribados sejak ngahapunten
ya ngaikrarkeun ngapunten kasadayana oge ngahalalkeun kasadayana ieu mah lamun baik ya. Salajengna urang sadayana dina ieu saat alhamdulillah urang wajib syukur ka Allah ku ayana niat anu ku urang masing-masing dipasang oge amal soleh anu ku urang masing-masing dilakonan anu mana ieu sadayana oge ngain kana paniatan kana amalan-amalan para luluhur-luluhur urang, para guru-guru urang, terutami karuhun-karuhun anu ku urang sadayana ayeuna di haolan. Urang teh sadayana ngaholan teh sanes ngaholan hiji dua sanes tempat nawe di dieu tapi nu dimaksud ngaholan teh sadayana karuhun urang sadayana. Ari karuhun urang sadayana anu kapendak jalur pokokna teh karuhun urang mah tina dua jalur pokok teh. Kahiji kaluhun urang teh jalur pokok teh ti ditu di junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadua jalurna teh di urang mah nyaeta ti Prabu Siliwangi. Ya, terasa pacorok ka handapna teh. Ya. Usapa pacorok di dieu aya anu masih jelas kan karuhuna ti junjunan alam sallallahu alaihi wasallam kahandap. Aya anu tidak bisa dipastikan ya, tidak bisa dipastikan. Mun dalil teh mah teu kuat, dalilna doib. Urang teh turunan ti dieu mun ditanyakeun kasohehanana tuh maka urang angkat tangan. Maka peupeujeuh ieu mah peupeujeuh ti pribados nu jadi dulur kanu jadi dulur turunan karuhun peupeujeuh kahiji urang kudu syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Ka urang riungan kita di samping silaturahmi ya antara seueuh karuhun oge urang teh ngaliung kieu teh seja syukuran. Ai syukuran itu tina sagala nikmat. Ngan di antara nikmat-nikmat anu perlu diungkapkeun ayeuna ya nyaeta nikmat urang boga agama Islam, boga iman, boga Islam. Ilmu anu agung, amal soleh, akhlak nu mulia anu ieu katarima ku urang teh wasilahna nyaeta ti karuhun urang. Jadi karuhun urang teh sanad mata rantai agama, sanad mata rantai ilmu, amal soleh, dakwah, tabligh, ta'lim gitu kan, akhlak nu mulia, sanad mata rantai doa-doa, sholawat, zikir dan sebagainya.
Ya, urang wajib syukur ke Allah. Jadi urang mah teu kudu hese neangan sanad. Mata pribados kan sakabeh anak incu karuhun kan pribados sok masihan masukan. Naon masihan masukan? Hiji, coba heulakeun heula ieu ngaguru teh ka ajengan-ajengan anu sanadna nasabna teh ti karuhun. Ya. Tuluy oge masalah doa. Lain ulah ngaji kanu sejen lain heulakeun heula ieu ngalap-ngalap doa ijazah doa teh anu bersanadna teh ka karuhun. Ya. Naon anu jadi sabab? Anu jadi sabab nu kahiji karuhun urang teh kan di masa kelas apa ya apa jelgong gitu kan masa eta we ulama-ulama masa eta kaluhur mah ieu lain ukur pangkat ulama-ulama biasa tapi darugi kana pangkat-pangkat kawalian. Wali teh leuwih nanti ulama biasa naon ari wali leuwih nanti ulama biasa teh kahiji ma'rifat ka Allah kan ijabah doana saciduh metu sauca nyata karagungan karomah kan lajeng kagungan kedudukan tiasa nyapaatan ya bohnya pantan nujuju meneng kanu nujuju meneng ka ahli kubur gitu kan boh nuju di kubur ka ahli kubur nuju di kubur kanu hirup terus para wali teh ya ku Allah dipaparinan kedudukan ya, dipaparinan mukasyafah ilmu kasyaf. Ilmu kasyaf ieu keterbukaan karena warna-warni nu dirahasiakeun ku Allah kanu seje. Ya. Kasyaf anu paling agung-agungna teh nyaeta ma'rifat ka Allah. Nah, walan heula. Allah. Mazhab dina adi urang rek salat lohor dina waktu. Allahu akbar, Allahu akbar.
Terus ya, jadi tah para wali teh di paparinan ilmu naon kasyaf. Kasyaf nu agung-agungna nyaeta ma'rifat ka Allah. Ai kasyaf teh naon? Kasyaf teh eta terbuka na hijab, dibukakeun ku Allah panghalang-panghalang tina paningali ati. Kan? Ari panghalang-panghalang itu loba, panghalang-panghalangan. Tah anu pangagung-agungna kasyaf teh ketika ku Allah dibuka eta panghalang-panghalang nu ngahalangan paningali ati ka Allah dibukakeun ku Allah sehingga ati bisa pamih jeung pangeran. Ya, ta ieu pangkat wali teh kitu. Di mana ku Allah Subhanahu wa taala parantos di paparinan ma'rifat ka Allah teh hadina eta teh puncakna kasyaf. Ta memeh nepi kana puncakna kasyaf eta ku Allah teh dibuka heula kasyaf gitu kan karena kailmuan. Kasyaf kana ilmu Quran, kasyaf kana ilmu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makna Quran kan manahna para wali Allah mah ditinggalikeun gadinya mata moal aya wali nu bodoh. Eta teh da memeh nepi kana ma'rifat ka Allah teh ditinggalikeun heula kadinya. Sehingga apa? Karena suluk beluk gitu kan, luka likuna suluk belukna sadaya eusining Quran, eusining sunnah-sunnahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Komo kahanap nama ya, karena dauh-dauhna para ulama, para wali ya kasyaf ya. Lajeng kasyaf teh deui ku Allah Subhanahu wa taala ditinggalikeun. Ku Allah ditepangkeun sareng junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga sareng junjunan teh biasa. Oke tiasa nampi ilmu langsung di mantenana nyorogkeun kan? Ilmu Quran, ilmu hadis teh langsung ka junjungan. Mana nu sahih, mana nu dhaif, mana nu maudhu teh kanyahuan persis pasti. Mari langsung nyorogkeun ka saha? Ka junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, dikasyafkeun ku Allah, dipertemukan ku Allah sareng para kakasih Allah. Boh para nabi, para rasul nu sanesna, boh para wali-wali Allah, kan?
Nah, itu kasapna para aulia teh kitu ya. Nah, lajeng ku Allah Subhanahu wa taala ditinggalikeun oge ya. Karena alam-alam anu urang teu bisa ningali. Termasuk karena alam jin, lain kawenehan bisa ningali jin lain. Termasuk karena alam malaikat, termasuk karena alam kubur, termasuk karena alam ati urang ya. Termasuk kalau mahfud wali dia ditinggalkan kalau mahfud sehingga biasa ningali naon bakal terjadi dan sebagainya. Ilmu kasyaf, tapi ilmu kasyaf tepan dirahasia ya, mau di beja-beja kanu sejen mau rekep. Para wali-wali Allah rekep sehingga ku umumna jelema wali Allah teh katinggalina teh siga sarua jeung dewek malah gitu kan siga leuwih hina leuwih bodoh tibatan dewek lagi jeung tatanya kumaha siga nu bodoh kumaha karena alam gaib wae nyaho tapi mini siga nu bodoh ya. Yuk saking rekepna para wali-wali Allah ya. Para wali Allah nguningakeun karomah atawa kasyaf mantenana, oh itu teh selektif. Terjadi kadang-kadang diuningakeun, tapi selektif. Aya izin heula, kan? Izin ti Allah Taala, izin ya ti Nabi sallallahu alaihi wasallam, izin ti para wali kutub, izin ti luhurna kana aya izin heula. Kan? Gitu ge harus berdasarkan ijtihad. Ijtihadnya berdasarkan ilmu syara, ilmu syariat, kan? Sebab para wali-wali Allah dugi kena pangkat mujtahid mutlak. Ya. Jadi mujtahid mutlak teh moal bisa lah teu mungkin cek adat. Mungkin cek ada tomboro cek pantar urang saur pantar Imam Ghazali radhiyallahu ta'ala di zaman mantenage nyebatkeun kitu angin ku ajeuna ge diangingkeun kitu mungkin bae terjadi kumaha bi tariqil kasyf ya make jalan kasyaf nu mawi ulama-ulama di urang mah ya, di pasantren keneh dugi ka keluar pasantren ngentel bejit. Can nepi mah kana kasab eta, ya. Terus dugi ka gugok. Ya, para wali gugok, para ulama-ulama baheula mah kitu jeung Rasul teh gugok. Diasongkeun keterangan teh disodorkeun. Oh, iseur manakibna para guru-guru urang anu kararitu ya malah jeung mualif kitabna oge malah jeung nu tos pupus oge jeung ahli kubur kitu gugok we kitu. Nah ieu teh adalah kedudukan karuhun urang sadayana. Da ieu karuhun urang siga kitu kedudukanana pangkatna teh siga kitu. Ulah dianggap karuhun urang teh wali terus wali teh ya dianggap nanti ukur mati we wungkul teu anggeus ilmu syariatna teu kitu ilmu syariat teh anggeus jadi heula anggeus sakabeh fan kan anu diperlukeun nu berkaitan jeung Quran jeung sunnah teh geus beres geus ngalaut kabehanana tanu disebut wali-wali teh kitu matak moal aya wali nu bodoh kana ilmu syariat wae aya nu bodoh mah lain wali wawalian loba nu kitu mah tuluy kasurupan segala rupa loba eta mah wawalian ieu lain wali tadi zaman saha ayana kawalian nemrakna nu kapendak oge wartos ti apa kantos naroskeun beribados ka apa
Da apa ngadawukeun apa mah teu boga guru angin kabeh wali. Da tuh da guruna Mama Eyang Cibabat. Antar kitu guruna Mama Eyang Cibaduyut. Guruna Mama Eyang Rene kan? Tuh guruna Mama Eyang Cijerah. Heda wali unggul apa ngadawukeun ada baheula mah. Nu bodoh ge kitu. Heuh jelema baragajul ge panggih jeung wali teh baheula. Kan? Mareunang doa wali matan marawat teh saralama ya. Mareunang barokah wali baheula mah tukang ngaramet tukang maju mareunang kabeanan. Mimiti cenah teu arayana teh sor apa kan di zaman Jepang mulai para rupus araya gantina kahanapna itu teu dugi kana darajat luluhurna. Tanu katinggal ku pribados ya pariksa ya pantar ti apa kalu we lah ti apa kaluhur eta mah masyaallah ya adalah masa-masa gemilang masa-masa keberkahan luar biasa masa-masa geus keuntungan anu luar biasa dina masa eta. Sabada zaman Jepang sor apa tidinya mulai we asup pengaruh-pengaruh luar ti ditu ti para asup ya para wali para rupus ya kanapna pasantren-pasantren loba nu berpindah kana ala sakolahan gitu kan. Nah, beuki leungit beuki jauh tah ieu. Beuki jauh terus beuki jauh gitu kan. Beki ganyor. Nah, jadinya beki kurang we. Aura pasantren teh beki leungit. Akhirna loba we pasantren teh anu dijarwa. Ya. Loba pasantren areueuh. Nu luhurna weuh pasantren ageung. Tuh. Beki jauh. Gogoda beki nyerang ti kabeh penjuru gitu kan. Nah, muslimin alah beki acak-acakan. Muslimin beki loba anu kaleungitan cecekelanana. Muslimin beki loba anu bodoh gitu kan. Karena jimatna padahal jimatna teh ya malaya menjadi karunia dan tenyaho karunia kita tenyaho urunan saat tenyaho kumaha karomahna manakibna menjadi karuhun tenyaho kan ya lamun bae ningang kebetulan alus pasantrenna guruna bener ulama walaupun lain tina rundayan karuhun serangan alus tapi ternyata loba kan anu malah sentrenna teh anu saur akang tadi geus beda haluan dia geus beda haluan ajaran oge ajaran ngameunangkeun kawin teu make wali teu make saksi kawin mut'ah dina ajaran geus beda haluan hiji haluan ngaruksak di alam dunya teh nyaeta Wahabi ya Wahabi ini ngaruksak teh Wahabi dua nu ngaruksak teh ieu Syiah catat kurang nu pokok eta nu pokok teh eta teh ya eta tos disaurkeun ku akang teh ari Wahabi mah ya haluanana teh ngamusyrik-musyrikeun nu tawasul ya ngamusyrik-musyrikeun anu ngagung-ngagung Rasul ngagung-ngagung para wali dimusyrikeun
oke ngabid'ah-bid'ahkeun untuk sapendapat jeung maranehanana anu mana pendapatna teh beda jeung hasil ijma para ulama ahli sunnah wal jamaah sadunya. Aya sawareh anu asup kana ikhtilaf, aya sawareh gitu kan. Tapi ieu nu geus nyimpang tina ijma ieu ya. Nu geus nyimpang tina ijma ieu mah apa nyilakakeun sararea. Nyilakakeun sararea ieu. Paham? Nah ieu Wahabi. Tah loba nu masantrenkeun ka Wahabi. Malah putra-putra ajengan di dieuna teu nyaho atuh. Balik kumaha? Balik na wayahna we, bapakna akina karuhna kabehanana parawali ya disebut ahli neraka kan. Disebut musyrikin kabehana. Didurukan kitab-kitab di pasantren salin we ku ajaran maranehana. Tuluy maranehanana berusaha ngagarap media sosial, FB mah, WhatsApp mah, internet mah dan sebagainya, gitu kan? Ngasup-ngasupkeun pahamna ya lewat Google. Sing inget di Google teh pinuh tadina ge ku Wahabi. Ayeuna mulai ulama ahli sunnah wal jamaah bangkit ngesian konten Google jeung media sosial ku paham-paham jeung akidah ahli sunnah wal jamaah. Tapi ya nu kawitna mendominasi nguasai teh Wahabi. Sehingga malah kitab-kitab ulama ahli sunnah wal jamaah loba nu dirobah-robah ku maranehanana. Dirobah, dipengkol-pengkol gitu kan, supaya tenengel ka maranehanana. Tuh supaya tengah ringkas dalil-dalil maranehanana yang ku maranehanana dirobah. Kade kitab-kitab, cetakan-cetakan, sabab maranehanana menguasai cetakan-cetakan di dunia ini. Hatta di Beirut, hatta di Mesir, di itu di dia. Alhamdulillah ayeuna ulama ahli sunnah wal jamaah ge aranjeuna bangkit dan memperbaharui cetakan-cetakan kan, sehingga dikembalikan deui kana aslina, dicanakan deui kitab-kitab di pasantren-pasantren nu baheula. Lajeng ditulis ulang, dicetak ulang. Tapi kan geus nyebar ieu teh kitab-kitab teh geus nyebar. Anu ngahaja dirobah-robah ku Wahabi teh geus nyebar. Tadi Indonesia teh geus loba. Malah maranehanan nyarieun radio, nyarieun TV disebutna teh TV rojak. Di antarana teh kade lihat anak incu karuhun pirajeunan. Tadi saur akang teh nya mau ngaji teh kan. Akhirnya teh nonton TV, aduh halus ya dalilna Quran hadis, kada bodoh teh. Ai bodoh mah da eueuh saringan atuh. Eueuh saringan. Bener ya cek carita kolot. Ari naugmah, ya, kan? Ari mah tarima we, kan? Jadi rek disaha gitu kan, ari hade mah tarima we, kan? Kajeun teuing ti ajengan, ari kokotor mah geugeuleun ya, tai teh tong ditarima. Dan aya peribahasa gitu aya. Dan najan ti meri ari endog mah cokot, najan ti jelema ari tai mah tong dicokot. Bener eta, bener. Jadi ngaran ngaji pokona mah bener katarima, teu bener nah tong ditarima kan. Tah ieu bahasa kade sing hati-hati ya bisi salah nerapkeun ya. Eta istilah mah bener ngan bisi salah nerapkeun. Kumaha salah nerapkeun teh? Ieu teh diterapkeun teh keur jelema anu geus bisa bener-bener ngabedakeun mana endog mana tai.
Pertanyaan anak kumaha lamun jelema can bisa ngebedakeun nog jeung tai. Atuh nog di dahar, tai di dahar. Cok budak polon. Ya budak polon. Umur 7 bulan kakarayapan we. Nog cokot wakeun. Aya tai kotok diwakeun kan. Naon jadi sabab? Can bisa ngabedakeun mana nok mana tai. Apa ayeuna teh urang teh kudu rumasak geus nyaho teh kan kana bener nu sabener-benerna teh kan. Naon bener nu sabener-benerna teh nyaeta hasil kesepakatan para ulama ahli sunnah wal jamaah nu disebut ijma'na para ulama. Boh dina urusan akidah, boh dina urusan fikih. Sing ingat tah bisi hayangnya ho bener nu sabener-benerna agama teh tah hasil keputusan eta geus nyaraho acan. Tah kitu nu rek ditanyakeun tuh. Ya? Sebab geus disepakati diijmakeun wah baheula di zaman sahabat keneh tabi'in kempel sadunya. Ya, ngarumuskeun. Lajeng ngabuahkeun hasil ijtihad aranjeunana tidinya mana anu diijmakeun disepakati ya diketuk palu ieu mujma' alaih. Aya nu masih diikhtilafkeun tetep dina kaikhtilafanana anu disebut mukhtalaf fi. Nu diikhtilafkeun teu risau teu hariwang da ti dituna oge geus beda pendapatna oge. Dan teu hariwang eta mah ya. Ta anu hariwang mah di mana menyalahi anu diijmakeun. Dina masalah akidah eta mah disepakati ku sakabeh ahli sunnah wal jamaah. Sakabeh permasalahan nu berkaitan jeung akidah geus diputuskeun baheula ya ku para ulama kan. Di antawisna anu masyhur nyaeta Imam Asy'ari sareng Imam Maturidi. Ayeuna mewakili sadaya para ulama-ulama sadunya. Ulama sadunya ahli sunnah wal jamaah sepakat sareng anjeunna. Lain hartina eta pendapat kenging Imam Asy'ari lain. Ya, eta teh kesepakatan sararea kabeh ulama ahli sunnah wal jamaah. Sing ingat ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah teh lain karana guguru ka Imam Asy'ari lain ngan kabeh sepakat akur sareng Imam Asy'ari gitu kan. Kabeh dieuna masak sabadana gitu kan. Ieu hasil Imam Asy'ari dicetak gitu kan, sebar luas ka saalam dunya sehingga janten rujukan sararea. Teu sabadana kadinya ka Imam Asy'ari sareng ka Imam Maturidi. Sanes akeh ayeuna mana sanes bisi pajak ieu teh akidah hasil pemikiran ayeuna lain. Pemikiran ayeuna akur jeung sadaya pemikiran kabeh para ulama ahli sunnah wal jamaah. Tah ya ku Wahabi mah Imam Asy'ari ge disebut sesat. Bisa aya apa? Imam Asy'ari ge disebut sesat. Tah mata kurang kudu hati-hati ayeuna. Catat ieu urang, catat. Hah? Lajeng nu kadua Syiah. Ku akan tadi parantos diuningakeun pendapat-pendapatna sapalihna nyaeta kawin kontrak eta teh ala Syiah ya. Teu make wali, teu make saksi gitu sehingga tuluy engke lamun tanggal 10 Asyura sok meratap gitu kan.
Kan Sayyidina Husain ya sadayana radhiyallahu ta'ala ngajak cinta ke Ahlul Bait wajib pan eta mah. Tapi gitu saur akang tadi gitu kan benci ka para sahabat Nabi, malah ka garwa Nabi ku anjeun Siti Aisyah ge dicaci. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala dicaci. Sayyidina Umar dicaci. Si emot. Ada lamun berbicara Ahlul Bait laras hebat. Seharusnya begitu. Tapi ketika berbicara Sayyidina Abu Bakar kaciri. Batak mun hayang nganyahokeun si anjeun lain, sina nyaritakeun kumaha ari pakat Sayyidina Abu Bakar. Gitu dan kumaha da Sayyidina Abu Bakar Siddiq, apa Sayyidina Abu Bakar Siddiq teh tuh eta teh unggul-unggulna sahabat Nabi gitu kan. Di mana komenna aya miring-miring geus salah gitu geus. Naon deui katingalina ya. Lamun salawat kudu make wa ala ali. Benar cek urang oge gitu kan. Make wa ala ali kuduna teh kitu. Ngan maranehanna nama ulah ditamahan wa sahbihi. Tadi tinya matak mun aya ngabedakeun aya nyaokeun mana bedana si ajeung lain make wa sahbihi. Tanyakeun salawat nganggo wa sahbihi kumaha kengeng eta teh henteu. Lamun katingalina miring-miring heuh eta teh geus. Kartos matak primados kasararea muslimin ya ya keur magehan cecekelan karuhun ahli sunnah wal jamaah dan terutama dina syiar-syiarna teh kan kudu digedekeun ku sararea. Hiji kudu ngagedekeun tawasul ya sehingga ngagedekeun salawat make wasobihi meh naon tak iya pan meh nogak meh katingali ya kayak di mana aya nu nyawat heuh eta teh ta PR urang gitu make wasobihi kan lajeng urang kedah nyebat-nyebat kamuliaan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali minimal dina taraweh kolot baheula mah ngahaja disebutkeun naon sababna si horeng keur benteng eta teh al khalifatul awwal gitu kan tuh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq gitu kan sekaya al khalifatus sani al khalifatus salis hebat karuhun manyeun benteng teh tuh muludan gedekeun rajaban gedekeun sabab ieu teh keur ngabentengi jeung keur naon penyaring ya filter mana wahabi mana lain. Si Ahmad masih osok muludan malah ngagedekeun muludan ngan ke aya beda dina naon bedana teh heuh make wasobi nyarioskeun kagungan Sayyidina Abu Bakar moal aya ngariskeun Siti Aisyah garwa Nabi moal aya gitu ya muludan mah aya justru loba ayeuna ahli sunnah wal jamaah nu arasub syiah teh mimitina gara-gara kapincut ku muludan kapincut ku salawatan teh aya deui nu kapincut malah ustad asup kana syiah gara-gara hayang kawin bisa ditawaran ku urang syiah mah ini ada cewek nih itu nyatu akhirnya teh pakaleng-kaleng ya tuh yang malwanian deui geus kitu mah ja erek ngababan syiah malwanian deui rek nyalahkeun syiah oge na saperti teh bere awewe ieu bisi hayang apal pribados mah geus ngabuktikeun ieu teh teh oh anu dikawinkeun anak kadinya dah tuh sing kasih tah ieu cara keur jeung sing emot urang syiah aya istilah taqiyah. Naon taqiyah teh? Wani sumpah demi Allah, gitu kan?
demi nutupan niat-niat maranehanana nu goreng rek nyiahkeun sararea wani sumpah. Ya tong heran najan geus bukti ya sumpah we teu ngalakonan kitu boga paham kitu. Matak carana teh siarkeun ya amalan-amalan anu ya amalan-amalan teh dianggap salah total ku urang Syiah jeung dianggap salah total ku urang Wahabi. Kayak ketingali ku urang ya mana Syiah mana Wahabi ya. Adapun anu tadi saur akan diuningakeun nyaeta anu kudu disertu heula mun Pak Antal dan sebagainya ieu mah paham LDII heula mah ya paham LDII. Alhamdulillah di Sumedang mah sudah menyatakan ajeunana sama dengan urang kitu aya LDII. Tah LDII mah kitu nyabak baju urang asup ka imahna asup ka masjidna urang keluar dari sertu siga daging anjing najis anjing, najis babi. Dan naon alasanana barang dikodok-kodok ke jero alasanana ternyata urang teh musyrik. Naon pangna disebut musyrik? Sabab pangna disebut musyrik teh karana urang teh teu disahadatan deui di hareupeun guru maranehanana. Sakurnu teu kungsi di beat di syahadatan di guru maranehanana kabeh masih musyrik. Tak ari musyrik jol we di manana teh ngamunculkeun Quran nu ngaco teh manana kan tuh anu mana najis batiniyah diasupkeun kana najis zahiriyah tah kumaha dina Quran kan kumaha cenah Quran teh innamal musyrikuna najasun dawan Allah ya dayalian jalma-jalma nu musyrik teh najis. Ieu najis di manaan najis dohir kumaranehanana matak disertu urang ya. Terus dina LDI ieu boga pendapat deui nu tadi teh sakur jalma anu lahir eta kabeh lahir dina kakafiran kan angin nu syahadat deui disaksi ku guruna kakarak disebut muslim. Najan sok salat oge matak ditanyakeun ke ka urang teh aya anjeun geus disyahadatan can ya kan najan syahadat unggal waktu ge anger we moal dianggap tak ieu memang geus asup ieu bahaya ya ieu bahaya. Naon bahayana? Ieu bahayana teh ieu nyangkut jeung sababaraha hal. Hiji nyangkut jeung keutuhan kemurnian ajaran Islam. Sing emot. Keutuhan kemurnian ajaran Islam ieu dikotori dinajisi taku paham-paham Wahabi, paham-paham Syiah, paham-paham LDI dan sebangsanya. Hayati kurang. Nuka dua ini kucing karena ketentraman dan keamanan bangsa, masyarakat dan bangsa sampai dunia. Moal bisa aman dek umat Islam, dek non muslim satungtung paham Wahabi, paham Syiah, paham LDI aya nu pribadi minta dengan ke pihak pemerintah di Indonesia agar dikikis habis semua pemahaman eta. Naon sababna coba lamun urang geus nganggap kadulur urang teh kafir, musyrik, halal darahna. Lamun geus nganggap halal darahna ka sasama muslim, sing komo kanon muslim mun geus nganggap halal darahna ka sesama muslim tuluy we boga kekuasaan nyekel kendali kekuasaan negara di podaran maneh kabeh di paehan. Ieu terjadi baheula di Saudi
ratusan ulama-ulama Saudi anu ahli sunnah wal jamaah mulai muncul Wahabi harita di Saudi dihukum pancung sadaya. Gara-gara naon? Disebut naon? Musyrik sing make jimat musyrik gitu kan. Sekaya urang mah jimat begini ya. Ayo wafak gitu kan aya musyrik sing. Hartina musyrik teh halal sia darah maneh. Ku aing dipaihan menang. Entah gitu. Mata perlu kekuatan negara di Indonesia ya. Menyatukan kekuatan, memantau aliran-aliran eta, jangan sampai menyebar. Media sosial apapun, TV dan radio minta supaya ditutup itu. Karena bukan cuma membid'ah-bid'ahkan, tapi oge memusyrik-musyrikan, kafirkan. Aing geus ngafirkeun mah ieu atuh dah. Sangeunahna we ngabom muslimin. Ngabom muslimin bari seuri. Tah nu terjadi di Syria teh kieu ieu bisa yang nyaho. Nu terjadi di Yaman teh kieu ieu bisa yang nyaho peperangan teh. Eta da ari nu bener-bener ahli sunnah wal jamaah mah aliranana oge nu kitu. Nu kitu. Jeung sasama muslim ahlul kiblat ya saling pika cinta, saling pika deudeuh, kan? Saling bere, saling bantu, saling dukung, saling tutup kesalahan, kan? Tah, terus kumaha ya ahli sunnah wal jamaah jeung sasama muslim anu beda, anu goreng. Tah, ahli sunnah wal jamaah mah sakabeh anu kaluar tina bener adalah kan tetap wajib dipikanyaah. Najan non muslim kekeh kudu dipikanyaah rahmatan lil alamin kan. Lajeng bukti nanya diantarana urusan dunyana tetap kudu saling amankeun, dibangun keamanan, dibangun kedamaian, dibangun ketentraman, teu meunang parasea kan. Najan jeung jalma-jalma ahli maksiat, jeung jalma-jalma kafir sekalipun kan, hatta jeung Yahudi, hatta jeung Kristen, jeung Hindu, jeung Buddha, ahli sunnah wal jamaah mah kudunya kamaranehanana nu perlu dibantu kudu dibantu ku urang gitu kan. Urang kudu naon menegakkan keadilan kamaranehanana, teu meunang berlaku teu adil gara-gara manehna teh ahli maksiat, gara-gara manehna teh umpamana Kristen, Yahudi, Hindu, Buddha baik adil ke kamar teu bisa kudu adil we tuh kasarana. Ya ieu ajaran ahli sunnah wal jamaah. Terus dakwah kudu tetep dijalankeun kalawan ilmu anu sahih, kalawan akhlak anu mulia, curahan-curahan doa anu hade gitu kan, kalawan sabar tina kagorengan jalma-jalma anu garoreng gitu kan. Bila mana terdesak gitu kan karena kejahatan mereka anu bener-bener jahat ngamusuhi muslimin, tidak boleh mundur. Ahli sunnah wal jamaah tidak boleh mundur. Lamun memang geus mampu kriteria na ngalawan maka wajib kudu ngalawan. Dan siga mun kan wajib kudu ngalawan siga masuk. Tapi perang teh kan terakhir eta teh. Dan di Mekah teh jungjunan teh aya peperangan. Dan peperangan di mana? Ya di Madinah. Ya, sabada naon? Sabada tuh sampai karena klimaksna ieu kaum Yahudi gitu kan, ieu kaum musyrikin, kaum kafirin kana Nabi nyilakakeun ka sahabat Nabi teh seueur nu pupus. Nabi teh sabar we terus. Begitu Nabi ka puncakna, aya izin ti Allah taala. Dan
Coba Nabi di piwaran hijrah heula, teu di piwaran ngasah bedog. Ya, sabaraha anu pusing di Mekah anu tos dipupus dibunuh di kakaya. Teu kan? Teu acan dugi kana waktuna. Teu acan saimbang secara adat jumlah muslimin jeung jumlah kafirin, kekuatan muslimin jeung kekuatan kafirin. Dugi ka Madinah, wah, nyebarkeun ajaran di dinya lalebet Islam kitu dia dugi kana naon kriteria kan mampu ngalawan sumping perintah ti Allah. Lawan kan? Hatta dina peperangan sekalipun Nabi mah geugeuh dakwah teu liren. Margi peperangan bukan tujuan. Ingat, peperangan adalah hanya penyelamatan secara darurat. Tujuan maehan eueuh dina Islam mah matak dina peperangan oge awewe teu meunang dibunuh, budak teu meunang dibunuh, sehingga kan imah teu meunang diruntuhkeun, tangkal korma teu meunang dibabat, sumur-sumur teu meunang diruak, lain kitu. Coba tingali ajaran Nabi, tingali nu sebenarnya tingali. Hatta dina perang Uhud munculna doa Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Panjungjuna nu jadi dina perang Uhud. Jungjuna dina perang Uhud eta. Dan pan ieu teh waos junjunan palingna tah dugi ka semplak. Kumaha doa anjeunna Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Gusti mugi Gusti ngahidayahan ka kaum abdi margi maranehanana teu acan terang Gusti. Tetep Nabi gitu ya. Sawaktu-waktu aya doa Nabi, anu doa Nabi teh matak ngilakakeun ketika dugi kana puncakna ukuran ieu carana iwajib kudu kitu. Tapi galib-galibna seseueurna gitu kan. Nabi sabar ngadoakeun tablik teu liren, ngademel kasaean gitu kan. Ieu cara Nabi ngademel perjanjian keamanan gitu kan, perjanjian apa hidup bersama dan tuh saling menghargai, saling menghormati. Eta cara kenabian. Catat kau. Numawi dina perang Nabi upami dijumlahkeun ditetalkeun leukeun ulama ngetang nu pupus tina sekian puluh kali jeung ratus kali hanya sekitar 2000-an. Ya 2000 lebih sedikit. Ayeuna tingali nu perang ayeuna kan anu nyebut-nyebut ham hak asasi manusia pan ayeuna mah dibabat, awewe dibabat, budak dibabat. Perang ukur saminggu nu paeh geus ribuan. Aya dina perang kenabian seperti itu. Aya kabeh ge baca sejarah kabehanana. Saking naon, saking menghargai manusia, dan tujuan Rasul diutus lain dek maehan, justru untuk memberi kehidupan yang baik. Urusan maehan mah ku pangeran ya, lain urusan dewek mah tugas deh memberi kehidupan yang baik, kan? Memberi kebaikan kepada semua ciptaan Allah dan menyayangi semua ciptaan Allah, gitu kan? Bagaimana menyelamatkan mereka tina kakupuran, tina kamusyrikan, tina kesesatan pemikiran, tina kesesatan niat, tina burukna perbuatan, tina tercacina akhlak, tina jelekna ucapan. Itulah ajaran Islam. Di mana ayana ya ajaran kieu? Di ahli sunnah wal jamaah matak bukti, survei membuktikan Indonesia ngageblek Hindu, Buddha, Konghucu, ateis, komunis, sumping para wali songo, cucu na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contoh aja urang lebih jadi ngageblek, jadi negara nu kacina gedena, lupang lobana umat Islam. Rukun damai jeung Hindu jeung Buddha jeung Konghucu ge damai, malah jadi undang-undang
dasar obat 5 kesatuan persatuan Indonesia babarengan. So, negara mana nu bisa sih kayak Indonesia gitu? Biasa. Syukuraneun ka Allah Ta'ala luar biasa. Matak Belanda ratusan tahun ngajajah da atuh kumaha teu bisaeun. Teu bisaeun. Lamun lain bangsa Indonesia ieu mah lahiriahna nya anu boga kaistimewaan kieu aya bahan sigana saminggu ge geus kakuasai ku Belanda. Naon sababna Belanda nepi ka alot ratusan tahun teu bisa nguasai. Saking subhanallah hebatna bangsa Indonesia. Nepi ka Belanda tak. Sabab istimewana ajaran para wali songo nu diterapkeun di bangsa Indonesia. Allah. Sehingga nu didamel dalem ku Belanda saha? Lain bangsa Belanda. Tapi para ulama, para wali-wali Allah nu didamel dalemna teh pan aneh. So, mana dalam-dalam di Indonesia nu lain wali baheula? Beda jeung dalam ayeuna kade. Dalam di zaman karuhun urang. Mana nu lain wali? Wali kabeh ieu kusaha diangkat jadi dalam? Nya ku Belanda. Saking naon Belanda pangna ngangkat sebagai dalam nu ngageuyeuk masyarakat. Saking percaya ya. Sabab ajaran Islam nu diajarkeun disebarkeun ku para wali songo harita ternyata tidak merugikan Belanda. Ternyata mengajak kepada kerukunan, mengajak kepada saling menghormati, menghargai, mengajak kepada kebenaran, mengajak kepada jalan yang lurus, mengajak kepada etika yang terpuji, ucapan yang mulia, niat yang agung. Dan Belanda ge atuh boga akal. Mana yang berbeda dengan keinginan manusia, mau muslim maupun non muslim, ajaran Islam itu apa yang akan merugikan manusia? Semuanya menguntungkan manusia, menguntungkan binatang, menguntungkan ekosistem, menguntungkan kehidupan. Buktikan ayat Quran nu mana, hadis nu mana anu merugikan Allah. Jeung ajaran Islam eueuh ge dina ajaran nu sejen kitu. Mata urang Hindu, urang Buddha, pemimpin-pemimpinna ketika menelaah ajaran Islam dicana ku para wali songo, anjeunna ge nya kalah telak. Da akal mah alus, weueuh akal mah. Da maranehna ge hayang mencari kebenaran, kesucian, barang ditingali komo jeung buktina karamat wali. Angkat tangan akhirnya pemimpin-pemimpin Hindu Buddha baheula ngalet lalebet Islam. Otomatis satu jamaahna masyarakatna ge lalebet Islam tanpa aya peperangan, tanpa aya caci maki, tanpa aya hinaan ka pangeran-pangeranana Hindu, pangeran-pangeran Buddha. Eueuh mata tingali kan Candi Borobudur masih ngajengleng diruksak teu ku urang Islam. Candi diruksak teu ku urang Islam. Wah, ya Allah diruksak tah hebatna ajaran Islam. Mata kerajaan-kerajaan anu non muslim harita begitu asup ajaran Islam diteliti, diintel ajaranana ternyata menguntungkan. Ini ajaran yang bisa memajukan bangsa dan negara, ajaran yang bisa mengamankan. Ini ajaran yang jadi solusi terbaik. Torajola baheula tahun 1800-an lah Masehi torajol Wahabi gitu. Bijilna ti ditu di Saudi. Dah bijil paham eta mimiti we rame ribut. Kada aing nganggap pindah jeung musyrik mah atuh da. Kadituna kana naon nya kana pasea. Bener henteu? Kana pasea kadituna. Ayeuna ahli sunnah wal jamaah kan loba nu teu sabar, loba nu teu kuat kan. Dipidah-pidahkeun di musyrik-musyrikeun, ai dalil teu boga, ya dalil erah dalil. Iya teu. Kitu lain. Teu nya intina eta pemikiran mantak ngarusak urusan kehidupan umum, tatanan kemaslahatan umum, kan? Mana anu bener
ya ahli sunnah wal jamaah. Tuh, ahli sunnah wal jamaah sakala make mizan, make ukuran. Aya waktuna memaafkan, aya waktuna kedah kubacana kudu gelut gitu kan. Ada waktuna sabar, aya waktuna perang gitu kan. Aya waktuna ya harus memaafkan, aya waktuna ya kudu dipaehan gitu kan. Tuh, tinjau. Sadayana make ukuran, ngan urang kudunya aturan-aturan secara umum seperti apa ajaran Islam itu. Supaya orang tong kagerus ku pemikiran-pemikiran nu disebarluaskeun melalui media sosial. Tuluy ngamusuhan kasih A, ngamusuhan kasih B, tuluy ngamusuhan ka pemerintah, ngagoreng-goreng pemerintah jeung sabangsana. Omat, ieu pemikiran mata ngariweuhkeun. Ya. Solusi terbaik nambihan ti akang tadi. Akan solusina eta bener pisan ngaji sadar ya ngan kade ngaji teh kaajenganana tingali nu puguh sanadna ya sabab loba ayeuna mah jadi ajengan teh kapihlaan ku sorban kapihlaan ku bisa ceramah dengan tambahan bisa bahasa Inggris tulis sohor dan sebagainya padahal ilmuna masih keneh kokorompong kade sehingga tanya homan abu kita ada mana hobar riuh gitu ke sohor mah riuh kita begitu mah kita totokna ge hudang deui gitu hudang deui mesti totok nu kitu da ge sohor atuh kumaha hudang geunana lamun nu teu sohor mah hudangna ge nya bisa koredat deui da loba nu teu nyahoeun ai ge sohor mah kapangi ku sararea bodona nyata si totok wassalam mesti ajar ilmu nahu alfiah ditalar kebeanan oge anger hese udang aja hese eta kudu tingali ku urang ulah sagawayah ngonang ajengan ulah sagawayah ayeuna aya kultum saha we dibabaskeun dina musim tarawih geura ai si lain kumaha kan oh ieu keur ngaramekeun rame agama teh meh naon nu bener mana nu kudu jadi khotib mana kudu ceramah dina acara muludan urang rajaban urang kudu nu bener-bener ulama berilmu kudu bener-bener lamun sholawatan qasidahan bebas ya teh ngan lamun rek berbicara urusan keilmuan nya kudu alina ya eces itu awas ya kudu eces ya balik kudu babawaan ya kan tah ieu sakumaha tadi kasauran akang teh urang kudu naon rajin merapat ka ulama kade tingali ya ulama-ulama kaduakan peribados tadi ya mere masukan coba-coba anak urang palasantrenkeun ayeuna pengajian aya di mana-mana tapi ajenganana teu nyitak deui ajengan anak-anak muslimin anu dicetak jalan pi ajenganeun ukur ngaji di madrasah atawa ukur dina majlis salim ajenganana mayap akhirna mah nyumpingkeun dewe tadi teh anu ajengan fata morgana ajengan naon ajengan fata morgana siga ajengan ridiakan euy siga cai jalan geuningannya ti beurang aya ditinggali geuningan aspal kitu ridiakan we siga ajengan atuh da sorbanna ge alus gamis sorban tasbih gitu lekoh segala make kol-kolah siga bayan gimana eta keur sajengan gitu kan nyanak naon nyanak betok kok eta naon di kelek tob lain kol-kolahan oge nepi ka di kol-kolahan awadoran si kabayan kumaha ngaku kol-kolahanan dume eta naon dipanggul telek-telek dorang kok pake kopi anger si kabayan teu kan tapi segitu mi apa ta ajengan naon fata morgana kade pasantrenkeun tambahan ti akang tadi anak-anak urang sina
malah santren ka pasantren nu puguh sanadna ka ilmuanana nu nyambung ka karuhun sia ya pala santren ke di samping urang rajin ngaji kade ulah sawah masantren ke bisi ngamusyrikeun aranjeun sorangan ngamusyrikeun karuhun kan wah kan katilu tambahan jakang sakur ajengan sareng sakur santri-santri kan anu geus mejeuna anu geus boga pembendaharaan ilmu nu cukup coba ieu sararea dakwah ulah nepi ka kaluar di pasantren teh ieu ukur cara di tukang dagang tukang tani jadi politikus jadi negara itu lain salah lain teu salah ngan usahakeun sararea dakwah sehingga daerah-daerah anu didinya kurang di dakwahan teh kadakwahan kacebor pasantren nu panglobana sadunya teh Indonesiana pasantren panglobana saindudi aya di Indonesia Jawa Barat bisa yang nyaho sok ribuan Jawa Barat mah mun keluar di pasantren geus beres gitu kan keilmuan beres tarbiyah tinu jadi guru sok nyalinyeun pasantren deui nyarieun majelis-majelis taklim di tempat nu gersang nu kararosong nyarieun tabligh akbar tuluy ngagarap media sosial mun bisa nyarieun radio nyarieun TV gitu kan paham tak di FB dakwah di FB tak ieu dakwah ieu ulah diantepan media sosial digarap ku batur ari jelema kan ini geus nyarekal HP ayeuna mah ieu TV ge teu parayu bisa nyaho surat kabar teu parayu naon eleh ku media nu aya dina HP mata dakwah nu hayang gancang nyebar teu kan keur ngeusian kekosongan ilmu teu kan keur ngabentengi tina paham-paham anu keluar teh tina ahli sunnah wal jamaah garap eta tong diantepan ku batur eces tamahan sabab da geuning jelema teh mineng keneh nyekel HP daripada ngajedog di majelis bari pangpaneurina datang lagi bari nunutan teu mawa pulpen teu mawa buku kan tuluy ngobrol gitu kan nyaritakeun meuli baju meuli emas we atuh balik teh ajengan kaburu beres ngaji mah tiba heula ge ngaji ngan menang naon teuing ukur menang teuing gitu kan jadi gelarna teh ujungna teh gelarna teh naon teuing tatong kitu ya PHP ka sararea tambahan sok kainnya gitu kan pake gunakeun ieu santri-santri kaluaran teh puluhan ribu tiap tahun anu ngaluarkeun ya santri gitu kan anu geus meujeuhna mukim puluhan ribu tuluy pribados ngajak kamu balaleunghar terutama untuk nama kasahabae muslimin pangbantuankeun tuh ieu ustad ajengan anu dina berjuang nanti perlu bantuan dana perlu bantuan tenaga bantuan ku sararea tina zakat kaajengankeun sedekah na kaajengankeun jariah na kaajengankeun santri-santri nu nemeh kaluar ti pasantren sok buru-buru bantu teu kabeh anak ajengan teu kabeh inu bapana boga majelis teu lolobana mah kaluar ti pasantren teh kabingungan ya santri teh kabingungan masyarakat can boga jamaah can boga duit teu boga itu kan pamajikan ge teu boga sampang jejehkeun ku sararea rubung-rubung ku sararea sok aya ngawakafkeun tanah nu merenahkeun nyieun pasantren nyieun madrasah gitu kan kaluaran pasantren ieu pasantren ieu pasantren ieu pasantren ieu kitu miape ka sararea mun teu babarengan kitu ya keukeuh kan ieu agama urang bakal diacak-acak ari agama mah da moal leungit teu ka iraha oge
ngan urang moal boga ladang piuntungan di akhirat ya. Kade bisa salah pemikiran mun aing teu berjuang gitu kan, mun aing teu mantuan agama moal maju, tetap agama mah erek dijaga ku Allah, maju tetap ngan moal kusia daboman sia mumual aing yang deui saja teu kan, bisi boga pemikiran kitu pan agama mah erek dijaga ku Allah ngan rugi saha urang tak kitu zakat sedekah jariah infak kasahakeun kaajengan ka santri-santri nu kakara kaluar oge bantuan santri-santri nu hayang masantren, calon-calon santri nu hayang masantren nu indung bapana teu mampu dan bantuan pang biayaankeun ku sararea jadi bapak angkat. Wah geus hebat jadi bapak angkat. Ribados memeh jarah ayeuna rek mere ieu saeutik manakib saeutik ya. Hiji nyaritakeun manakib anu sangkut paut jeung dieu, kadua manakib eyang saeutik. Kumaha nu nyangkut paut jeung nu dieu? Aya ulama besar di Damaskus ya. Ayeuna aya keneh. Ayeuna ngadongengkeun aya ulama besar di Damaskus teh kapungkur namina Syekh Abdurrahman Al-Haffar. Syekh Abdurrahman Al-Haffar teh ai harti Al-Haffar teh tukang ngagali kuburan. Damalna teh tukang ngali kuburan. Pala putra putuna jadi ulama seueur ayeuna putuna anu jara reneng ulama ageung ayeuna aya keneh. Kumaha dongengna Syekh Abdurrahman anu tukang ngagali kuburan make janten ulama besar jadi wali besar. Asal muasalna ayeunana ti alit dugi ka uyus 50 tahun teh didamel neangan nafkah teh ngagali kuburan. Mun aya nu maot bagian ngagali kuburan ayeunana bagian kuburan ayeuna penghasilanna ti dinya nepi ka uyus 50 tahun. Lirena tina ngagali kuburan kieu mimitina aya hiji ibu-ibu tuluy mawa jenazah anakna budak ngorak pisan dan lajeng weh dikurebkeun ku anjeunana barang blus dek ditutup padungna ruas anjeunana sabab liang lahat jadi satungtung deuleu aya nu tunggang kuda lajeng ditaros ku anjeunana kan aya salira bade ka mana kuring bade nyanak ieu jenazah dek dicana kana tempat anu istimewa. Oh, tempat istimewa. Eta tempat satungtung deuleu teh taman anu luar biasa eta. Kaget ieu jelema naon ieu budak ngorak ieu. Teu cekcok rahasia teh banyak tutupan we aduh. Jadi pertanyaan tuh ieu nu maot hebat-hebat teuing. Dan kira-kira tidinya aya sabulan langkung torojol deui ibu-ibu eta. Mawa deui putrana lanceukna si horeng. Ibu kita lanceukna jang gitu. Barang dikuburkeun deui satungtung deuleu deui kitu sarua. Aya nu nyanak nu tunggang kuda. Tambah deui kaget teh. Dan ningali langsung lain sare atau lain kapiuha tutupan deui padung penasaran datangan ka eta imah indung teh. Aya naon jang seun eta istri bade tumaros. Ari eta nu kahiji putra ibu, nu kadua putra ibu naon amalna. Nah kumaha kitu jang ceuk eta istri. Nu kahiji didongengkeun begitu abdi bade nutupan padung katinggal kikir-kikir. Nu kadua sami kitu. Oh jang anak ibu teh nu kahiji teh eta teh mau teh keur masantren. Keur masantren mau eta teh. Dupi nu kadua eta teh lanceukna tah lanceukna mah teu masantren ngan eta teh dibiayaan anak ku manehna ku lanceukna ngabiayaan nu masantren sarua geuning kitu da eta mah ceuk basa urang lah dibalangkeun pacul balangkeun singkung balangkeun sagala rupa gidik milarian pasantren ulama nu masyhur di Damaskus harita.
ngajeng nyagrokeun diri ayeunana ngajeng mutarakeun palai masantren. Itu akhirnya masantren ngaji teu kantos lami dugi ka jadi ulama ageng, tetap gelarna mah al-hafartu kana kuburan. Nepi ka jadi wali besar. Tah sing ingat kan ngabiayaan mah tah mata kolot baheula mah mun aya nu masantren teh geuningan nya sok jeung ngiringan ka nu masantren teh rek init masantren teh kieu. Geus ieu mah kasararea keur naon nanya keur pepeling. Ayeuna urang nyangkut sareng eyang segede bahwa eyang teh ya adalah wali anu timurang kali kene ayeuna nama tos kagungan karamah. Timurang kali kene tos saciduh metu saucap nyata. Margi diasuh kudu janten ramana eta eyang dalam Anggayuda. Eyang dalam Anggayuda apaan? Putra eyang saha? Eyang Rangga Abdul Ghani Ciminyak. Eyang Rangga Abdul Ghani putra eyang Sontoan Kunur tah ieu di dieu. Eyang Sontoan Kunur ditutup cakat eyang Sontoan ki geuning kapal kitu nya. Ayeuna nana eyang Sontoan rai eyang Sontoan Kubul Bunibuana, Raka eyang Sontoan Kundu di Kerkop teh di utama. Eyang Sontoan Kunur putra eyang Karti Manggala di Sari Manggala kan di Sinangkarta. Eyang Karti Manggala putra eyang Kiai Gedeng Rungkang. Tah maksaur apa mah makomna dua di antawisna eta gedengeun eyang Sontoan Kunur. Eyang Sontoan Kiai Gedeng Rungkang putra eyang Sontoan Kak Sanga Dipati Kartamanah Cikabuyutan. Ya. Tah eyang dididik ieu kudu janten rama didikan kaulamaan kawalian ti borojol kene ieu dugikan timurang kali kene teh tos mati saciduh metu sakecap nyata bisa ngaleungit bisa ngapung ngawang-ngawang eta teh budak bolon catepak kacatur pan eyang dalam Anggayuda teh ramana teh sok ngaosna teh ka eyang dalam Haji Abdul Manap Mahmud sok disampeun ku Maulana Sapi'i Cijenung nyaeta rakana Maulana Mansuruddin Cikadueun Banten. Tah disampeun ngaos teh cenah ka ditu ka mana ka Mahmud gitu kan saminggon sakali dicanak ieu murang kali teh eyang dalem teh hiji waktos eyang dalem teh uninga kana kasaktianana urang Mahmud harita mah ulama kabeh dengan maratih kabeh malah saur apa baheula mah da cenah di Mahmud teh bahasa Arab nyariosna teh budak laleutik teh baheula mah kabeh katalan Quran ti budak bolon keneh. Terakhir zaman Khalifah Mahmud saur apa ngaraji teh budak bolon satepak bari diharudum nalar Quran teh ti jam 12 peuting nalar Quran nepi ka janari katalan kabeh harita mah kitu harita mah kitu jadi nyahu kana agama teh nya harita eta teh nu awamna urang Mahmud harita mah ye kagagahan teh kalapa teh ku sabelah dicabut teh kana rokrak kalapa teh kitu urang Mahmud harita ieu Den Ibrahim saur apa katalahna teh Den Ibrahim kasep ya ayeuna kasep luar biasa anjeunna aya maksad hoyong nyobi kagagahan urang Mahmud. Nah, begitu rama naklus ngaos sareng eyang dalam Haji Abdul Manap. Ayeuna mah nyanak lodong kosong. Bus kakanang hayang. Urang Mahmud gitu di ditu di dieu garaduh kukutan hayang. Lajeng we dicanak si eusina wungkul diketrokeun tanda kana naon? Kana bibir ieu lodong. Eusina we wungkul atuh salodong teh ratusan. Kada eusina wungkul atuh. Boleh ka dia. Gujrut di Mahmud aya nu maling nok eusina wungkul. Cakangna babalata. Isaha. Kan teu kapangih. Maingon berikutna deui ngiring deui anak lodong deui. Ku urang Mahmud diintip. Diintip nah eta masih Den Ibrahim.
nyanak lodong bos kepung. Begitu dikepung teh ngaleungit ya. Ngaleungit teh geus aya di dieu. Tos aya di dieu ngaleungit teh. Ya. Tidak bangi, kan? Akhirnya ramai orang Mahmud dugi ka kacaturkeun beritana dugi ka yang dalam. Ai saur yang dalam sasauran ka urang Mahmud ka saya murid-murid gitu kan. Den Ibrahim kan. Den Ibrahim keun antepan. Ya. Tong dihalang-halang antepan. Den Ibrahim. Ai urang Mahmud da beak naon katuh. Saur eyang Den Ibrahim gitu sanes jalmi biasa. Tuh, keun antepan. Ada keun antepan oge atuh ya. Tuh. Heuh nepi ka beak sa Mahmud euy. Hayam keur meujeunangan naon beak kabeh. Akhirna diparancahan ku sararea. Kesepakatan kurang tewah tong dikukumaha apa pas uning aya Den Ibrahim teh sore ya. Parancahan urang Mahmud sararati nya anu tadina ngali bisa ngaleungit teh jadi teu bisa ngaleungit di jero kanan teu bisa ngaleungit akhirnya dikepung ku sararea dikepung di jero kandang ayam aya tanggal kalapa dasar kolepat nyampak teh dina pucukna digebregeun ku urang Mahmud teh digebregeun kalapa teh murudul euy kabeh dauna kabeh murudul kasintung-sintung sakabeh bakal murudul polisi teh kalapa naungkul tangkalmu naungkul gebregeun urang Mahmud siga kitu. Nah eyang harita hiji barang bang ditunangan ku eyang hiber ka dieu bari dikupayan ka di handap teh tuturkeun walimah jang budak bolon teh jang budak bolon can balik acan tong dianggap maling enaw dawuh hukum maling keur budak anu can balik teu kan tujuanna ke lain deui terina ge dasar paling enaw sanes ya beak ya ieu kailmuan urang Mahmud beak akhirnya lapor ka eyang saya kaulah nunduk kumaha saur eyang dalem keun atuh ari kitu mah ku eyang saurna teh begitu eyang disebutkeun bade jamin ku anjeunana nah gitu kan tos kitu mah geureuh ge urang Mahmud desa sadayana antepan tos kitu mah da eyangkeun ku eyang. Minggu kadua berikutna deui teh kaditu deui mau deui lodong hayam geus beak kabeh hayam dara kakak rek ngenog diantosan ku anjeunana saborojolna begitu pluk teh sana barang diketrokeun kana bibir lodong bro harita keneh jadi cacing calong anu bau kacida nyebrot kana pabeunteun anjeunana kakarak cuek hayam jadi cacing calong harita keneh tuh karamat eyang dalam Haji Abdul Manan tajeng ke Kacing Tarum dibersihan oleh bauna mabuk luar biasa akhirnya ketiga mungkin hayam kakar porjo jika cinta harita di mana dongengna gitu kan jeung ieu nah teu leungit-leungit ya hartina ieu eleh teh jajaten ieu eleh teh jajaten maca doa itu doa ieu kabeh eusi peujit nu meunang napaan sagala rupa hayang leungitkeun eta bau teu metu kabehan nu mati kumaha akhirna tos rumaos teh kawon teh rumaos akhirna anjeunanana ngadeuheus langsung ka eyang nyangakeun sadaya-daya nyuhunkeun hapunten ka urang Mahmud ka sadaya gitu kan tuh jadi lawanana naon sakitu we karamat mah gitu kan ya tuh kumaha harita eyang teh laporan hoyong ical aya sore eyang dalem teh Den Ibrahim moal tiasa ical eta mah kiparatna oge mun palain ical kedah kumaha santren kedah ku milari ilmu nu tiasa ical moal tiasa margi eta mah tapak dosa eta tapak dosa padahal budak bolon kene nya akhirna anjeunna unyukan hoyong masantren ya nya lajeng we masantren angkat cenah ka Surabaya nyalira
budak walon satepa di hiji leuweung di dinya aya hiji tangkal kain kacida ageuna aya tangkal kadaka leuweung ya. Ayeuna hoyong angkat ka pasantren teh nampi ilmu teh parantos bersih ari cirina bersih teh diantarana leungit eta sabab eta tapak dosa luncat heula kana tangkal kadaka teras didinya ayeuna nana tiraka nepan masa umah Quran mah sedikit selesai segala ngadua ka Allah bertaubat ka Allah nangis siang sinar wengi salira 10 tahun surah 10 tahun dina tangkal kadaka dugi aya leungit bau eta teh newe lungsur dina tangkal kadaka teh angkat ka pasantren di pasantren ge puluhan tahun mulih teh ayeuna nana tos di atas 50 tahunan mulih teh yang dalam teh ari mulih teh sinang heula ka Masjid Agung Sumedang harita barang sinang ka Masjid Agung Sumedang para ulama sa-Jawa Barat nuju kempel sadayana di Masjid Agung Sumedang nuju bahsul masail ngabahas masalah agama nu suping di Batawi di Jakarta ya. Saminggu teu tuntas-tuntas aya masalah ya ulama teu tiasa mutuskeun ya pas aya dalam ngiring ngarep hari di masjid itu didordar gitu kan dina majelis bahsul masail lajeng eyang sasauran ka hiji pelayan tukang mairan cai saur anjeunna nana ka anjeunna ka eta sepuh eta teh pelayan teh mang dupi itu nuju naon rame ieu cenah jang eta teh keur diskusi bahsul masail para ulama sa Jawa Barat aya masalah di Batawi tapi nepi ka kiwari teu tuntas-tuntas aya masalah anu teu tuntas we dordar keneh tiasa ulami abdi namut patlot sareng kertas nah pasihan we ya tret we nyeratkeun jawabanana wungkul masalah mah nu kanaon jawabanna dituliskeun sadayana mang pangnyangakeun ieu nya kaditu tuh kan lucu diskusi cadak tukang bayaran cai teu nyaho naon di sina aya bak teh ditingali ku hakimna ya ulama besar harita di mana ieu mana cai ieu cenah aya anu ngiring arep nu ngiring motor hakim istilah kita tah ieu teh jawabanna reket kabeh jawabanna tuntas harita keneh ditangkep yang dalam Ibrahim ditangkep dugi ka dilaporkeun ka Pangeran Sumedang nya dugi ka disuhunkeun ku Pangeran Sumedang linggih di Sumedang eyang didinya ya teu lami di Sumedang teh nya anjeunna nana ngutus sabada di dieu ya sabada gaduh putra Mahbukhori ya nya Mahbukhori diutus ku eyang kanggo ngagentos posisi eyang di Sumedang dugi ka ayeuna Mahbukhori mah pupusna di Sumedang di Gunung Puyuh di Caket Cut Nyadin da didinya gitu kan jadi Mahbukhori mah di ditu putra eyang teh di dieu teh tah dongeng pribados lumpat ka Sumedang teh di andawisna teh suga jeung sugan ya rek nuluykeun lengkah kaluhur sabab Mahbukhori mah di ditu ya. Itu Mahbukhori kagungan putra nyaeta Mah Ishaq kagungan putra nyaeta Mah Kadiam rakana Mah Sainam anu di Cisala Mah Kadiam kagungan putra Mama Hasan Manafi Bojong Mama Hasan Manafi kagungan putra Mama Hasan Mustawi Mama Bojong tea ramana pangresa apa guru urang sadayana salah sawios putra yang dalam deui nyaeta Mah saha Pangulu Muhammad Hasan Mah Pangulu Muhammad Hasan kagungan putra Mah Ibu Kasina Mah Ibu ditikah ku Eyang Agung Mahmud nya kagungan putra Mah Acah ditikah ku Mah Antapani Eyang Muhammad Ali Samoga sahabat teh nya kagungan putra Mama Eyang Cibaduyut ya guruna apa guru sadaya para guru-guru subhanallah ya siga kitu tah dongeng eyang teh ieu kaistimewaanna saur apa saur Mama Eyang Ren kaistimewaanna sana anjeunna yang tafsir sehingga
sehingga amarene kantos wasiat ka apa mun hayang bisa ngaji tafsir monok deh yang dalam Ibrahim saminggu, mun hayang bisa fikih monok deh yang dalam haji Mahmud saminggu, mun hayang bisa ilmu alat monok cenah deh yang agung saminggu atawa deh yang pangulu Muhammad Hasan, mun hayang bisa lut monok di Mah Abdullah Gedung cenah saminggu. Ya amanat pamarene ka saha? Apalagi karayeun. Ade bisi karayeun mah ngaji we sih bener. Beda ya wasiat khusus wasiat umum teu sarua ieu wasiat umum lain kade. Kade. Mun kene ngaji we ngaji urang ngaji sih benernya. Kalau ulah kalau batin SD ieu SD makam di rumah di makan tong ngaji banyak sekali kudu jarak ya salah sawios manakim yang dia puluh mantu yang dalam haji Abdul Manap Mahmud yang jantan mantu yang dalam haji Abdul Manap Mahmud radhiyallahu taala anhu tah salah sawios manakim yang teh kitu salah sawiosna seueur keneh nanging waktos anu moal cekap is bisi leuwihna loba teuing kirang langkung-langkungna loba teuing tah sakitu muga-muga we ieu teh nya sing manfaat terutama keur pribados kulawarga keur sadayana ayeuna mah urang jarah sasarengan sadayana ngadeg sadayana urang tahlil ala kadarna. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya qaumin mu'minin antum sabiqun wa nahnu insyaallah bikum lahiqun. Assalamualaikum ya ashab hadzal maqam maqam ziyarah maqam rahmat wal barakat wal futuhat wal munuhat wal anwar wal asrar al ilahiyah ar rabbaniyah an nabawiyah. Assalamualaikum ya awliya Allah, assalamualaikum ya ulama Allah, assalamualaikum ya syuhada Allah, assalamualaikum ya ibadallah as-salihin wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum ya sayyidana wa maulana yang dalam Ibrahim radhiyallahu anhu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum ya wali Allah ya sayyidana yang sentuhan King Geden Rumka radhiyallahu anhu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum ya sayyidana yang sentuhan Kunur radhiyallahu anhu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum ya wali Allah ya sayyidana yang dalam Al-Qaeda Cicapar radhiyallahu anhu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum wa ala ahlikum wa azwajikum wa auladikum wa dzurriyyatikum wa abaikum wa ummahatikum wa usulikum wa furu'ikum wa ahli silsilatikum wal akhidina ankum ila yaumil qiyamah wa rahmatullahi wa barakatuh. Radhiyallahu ankum wa an ahli baitikum wa usulikum wa furu'ikum wa ahli silsilatikum wal akhidina ankum ila yaumil qiyamah. Inna ji'nakum za'irina ilaykum imtithalan bi amrin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ittiba'an li sunnatihi sallallahu alaihi wasallam wa tabarrukan واعتبارا بوفاتكم وتوسلا إلى ربنا في حاجتنا ليقضي لنا ودعاء لكم آنس الله وحشتكم ورحم غربتكم وغفر ذنوبكم وتجاوز عن سيئاتكم وقبل حسناتكم وأدخل عليكم روحا من عند الله وسلاما منا
ومأواكم ومأوانا ومأوى أهلنا وأزواجنا وذرياتنا وآبائنا وأمهاتنا وأصولنا وفروعنا وأهل سلسلتنا والآخذين عنا إلى يوم القيامة معكم مع سائرنا والمرسلين عليهم الصلاة والسلام خصوصا مع سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وآل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته المفضلين المكرمين وسائر التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين مع الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين والصديقين والمقربين رضي الله عنهم أجمعين. جزاكم الله عنا وعن أهلنا وعن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أفضل الجزاء ورضي عنكم أفضل الرضا عدد الرمل والحصى وعدد ما أحاط به علمه إلى أرواحكم وأرواح أهل بيتكم وأصولكم وفروعكم وأهل سلسلتكم والآخذين عنكم إلى يوم القيامة. شهد الله لهم الفاتحة.